Salawat kajungjunan, iya teh kaunggulan. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Man ana, man ana laulakum, kaifa ma hubbukum, kaifa ma aghwakum. Man ana, man ana, man ana laulakum, kaifa ma kaifa ma amakum. Man ana, man ana, man ana laulakum, kaifa ma hubbukum, kaifa ma hawakum. Man ana, man ana, man ana laulakum, kaifa ma hubbukum, kaifa ma para ibu kakak rage dek ngarewo sahate
Kiai Haji Muhammad Jarkasih bin Ma'acah. Kiai Haji Muhammad Jarkasih bin Hayang Zahara Manata. Kulemurna dah yang antapaninya. Kiai Haji Muhammad Jarkasih Mama Cibaduyut teteran kadang namanya Uyos lah, tak mau kemana lewas kadinya bisi asa tenepinya sumaila ruhi kiai Mama Cibaduyut tak pasti kadinya yang coba baca Mama Rene kayak tugas lah Mama Bojong Mama Rene Widi kana pokok. Ya salah sawiyosna mankobah tina cariyosan Mama Eyang Cibaduyut. Mankobah Mama Eyang Jarkasih. Ibu dawuhan anjeuna. Dawuhan anjeuna. Ku bahasa Sunda. Allah mah kumaha urang. Teu nyebat Allah Allah. Ringan. Mun kana maot ngaranye tabarak cenah euy, sanes tabarok. Tabarak. Allah. Dina maos surat kayak kitu we, dina netepan ge. Tabarakalladzi. Tabarak. Dugi ka ahli Quran, ahli tajwid, ahli makhraj mah pangeresa Kiai Haji Muhammad Dahlan Abu Ya'lon. Lujeng ngawas di anjena sababara dinten sababara mingon eyang janten imam anjena matara ngamuk can kaharti can kita tabarakalladzi ku roe rona tadi angosra ayi lamiti lami mah ngamuk deh kang ayah cina oi kiroat gitu teh ngamuk biasa karena Allah ya Allah naon cina ibu Allah makuma kuma urang kuma urang alitana ya pantar si akang tos mancal tina Yosua 50 memotoran tongange jaket bari hujan miripis sok kena kunaon masuk tuh asup anginan teh ku urang bongan hujanan bongan angin-anginan tuh Allah mah kuma urang meser silot non silet gual silet gul kater nuweteh nuseket tel tidak didedetkan bakal keluar naon getih rahet keluar getih bongan saha bongan urang Allah kuma urang so karena durukan karena ruhai ramo bakal tutung da bongan urang jika kurang di jena teh mangkos Allah mah kuma urang termasuk beren zaman kiwari ge cek aturan protokol kudu cuci tangan mah kudu anu der urang hujanan asup angin der urang ngalanger kana aturan mun kena ku panyawa eta bongan urang ngertos bongan urang ayo baik diemut-emut anu hayang bunuh diri nage mencit maneh nusuk maneh dikeresakeun ku Allah anu dikeresakeun keresakeun hayang hujanan angin-anginan sanu ngeresakeun nu mere hayang manehna bukti nama Allah kene Allah kene nya bukti nama Allah anu mere kretek ka urang hayang anu mung anu ya masalah nu ayeuna we panyakit datangna meureun dawan yang coba duyut mah kumaha urang kita sakit teh teu meunang pan teu meunang kuduna teh calik teh jarak sakumaha 1 meter wah geus melanggar Allah mah mangka kumaha urang kumaha lamun corona ibu ngan eta aya istilah tanaju cek A kieu cek B kieu cek si anu kudu kitu cek si B kudu kieu
dina katerangan mah ibu udah ngukeun zaman jungjunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam upami dina majlis sapertos kieu jungjunan nuju dadawuh sahabat calikna teh teu kawas ngaos di masjid bojong celek digigir keur mah teu loba tamah jarauh nyarana kabeh zaman jungjunan mah lamun diperkirakeun aya daun hiji nu murak ti luhur mun ngaji di lapangan daun awi murak daun jengjen murak moal kena kana sajadah moal antel kana tehal pasti bakal nu antelna teh kana mastaka kana tatak kana tonggong kurapet-rapetna dah ceuk ieu kudu sameter aya dina hadis rapet dan daunan murak moal kana tehal moal kana sajadah kana tatak kana mastaka kana tonggong kana lahunan baik deuk mana nu dicokot eh. Apat di jalan di maskernya datang ke dia buka atau mau bisa ngorok buka agus nepi enu naros ka almukarom pajangan musaddad garut naon sababna cenah poeh menang bangga menang hese di talian ayo geus ka kubur dilaan dilaanan talina teh geuning digundukeun singkat aja nama orang genong tundong mah aja nagus nabi maka kanang tamang nalaan aja nama masker laan kayak dek ngopi buka gitu gitu tah ibunya zaman jungjunan mah di mana diperkira kendang daunan murak pasti moal kana keramik moal kana tehel moal kana sajadah bakal kana badan masing-masing kurang ketraketna jeung gigireun rapet tukangeun ge teh anu jarang madep ka payun ngertos kitu tah kadua dina aturan salat salat ulah carang sawu subuh pakum pinuhan saéngga lamun nu hareup batal tuluy init nu tukang jeleng ka payun eusian usian lolongkrang wesak kedik bus setan tah didinya urang mah sok atoh nya lamun keur jumaah gigireun eueuh neungeusi genah silat setan nasuk mirucaan jadi weh kagoda ku setan cingre rekep aturan naon tah aturan syariat Islam dina hadis mundang daunan murak pasti bakal kana badan aya nama urang taklid kadinya we da darurat nya piraku kudu satengah kudu sameter ewang mah eta teh amal saleh pan salat aturan Islam dipake disebut amal saleh ruang riung silaturahmina amal saleh ari amal saleh mah tiasa diangge tawassul kana hasilna maksud jauh balai jauh penyakit kan kadinya we kadinya taklidna ngertos tah kitu kumaha urang mimitina mah heuh danu ngersakeun hayangna ge huhujanan ngeureut manehna ge Allah hakikatna mah ngan ieu mah hadis di mana dang daunan aya nurag ragwae ti luhur jaman jungjunan mah pasti moal kana lolongkrang nu kosong bakal keunaana teh kana badan. Kadua dina aturan salat. Dina aturan salat kudu rekep. Nyenten dina alesan darurat sapertos kieu ieu lamun sameter hiji moal kalebetkeun urang sugane tawasul kana amal saleh eta, urang ulah keuna ku panyawat naon? Corona. Salah ngaran atawa corona teh jeung santri mah urang Timur Tengah bahasana teh lain bahasa Cipedung lain. Corona teh artina marengan. Jadi moal lesot-lesot. Dan atuh artina corona bareng pan korin nu marengan sik ganti atuh ngaranna kunaon? Hah? Covid. Atawa naangane bahasa Arab anu artina init nya. Jurig nyinggir setan nyingkah, ai corona mah bareng tuluy.
jeung urang teu apal ya, urang ngaji, urang teu apal. Ieu teh ti mana mimitina? Saha nu nyebutkeun ayana ieu panyawa teu apa? Cik, ti mana ieu? Di Indonesia, di Cipedung, di mana, di Cina, ada apa? Sahanu mereka bari ya penyakit apa? Lintina lisan ulama ahlain, ada apa? Ya Allah Subhanahu wa Taala ngadau dina Al-Qur'an, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, di antawisna kalimana in ja'akum fasikun binaba'in fatabayyanu. Lamun aya seseorang anu jigah abdi keneh lah jelema pasek beki keneh kana doraka sakapeung mah deuk ngomongkeun batur ge nyaho eta teh doraka tara direm mun motor teh mah tuluy ngomongkeun batur nu kitu pasek jigah ieu tah kun bapa mah sok nyebat kana pasekon nu kitu teh tah ya sok dipake ke tukang bas pasekon eta teh mun euy pasekon pasekon teh tina pasek cenah tukang ngukur batur ayo manehna bengkok aya ustad nu kitu aya lah jiga ieu pasekon basa arab tina pasikun ku urang Cipedung mah jadi pasekon pasikun teh ongkoh masuk ngukur batur ngababener batur manehna bengkok pasekon. Dauhan Allah in ja'akum fasikun binaba'in fatabayyanu. Lamun aya seseorang anu masih kene pasek mawa beja mawa berita ulah jol percaya fatabayyanu kudu boga sakudua yang meureun termasuk masalah ieu ting di mana mimitina nah ieu teh bener ah teuing ah bae deuk percaya setengah pek nu setengah ditong percaya ceuk saha ceuk Allah patabayyanu kaheula kaheula nu jelas mah aturan Islam ya urang tawasul kana aturan Islam eta urang mah cing mulus rahayu berkah salamat baik da ieu mah aturan Islam nu kadua dauhan Allah naon ayatna teh dina surat Al-Hujurat in ja'akum fasikun binaba'in fatabayyanu pilar ingke dina Quran surat Al-Hujurat bisi pajarkeun ngarang mun seseorang anu nilaina lain wali lah sok ngahaja keneh migawe maksiat disebutna jelema pasek in ja'akum fasikun lamun seseorang nu masih pasek mawa beja oi kuring bieu di anu ningali anu tinggal percaya dawan sa dawan Allah patabayyanu kudu boga sakudua ieu mah deuk dumasarkan ayat eta we pilih urang dina ngarempakna aturan teu jarak sameter geuning cadar ge di baruka bae da ceuk Allah patabayyanu da ceuk Rasul salat ge kudu ngareneng ngertos ngertos. Atuh Kang Esele jeungna masalah gempangan kieu teh da sifat ngaji mah kadang hasil keneh nu di bumi. Hasil keneh majelis taklim di tiap lemur. Heupan ngaji teh rupa-rupa nya. Mun ditikan santri mah Kang beulah kantos ngobong, aya istilah ngaji teh sorogan. Aya balagan. Sorogan mah saurang-saurang mesing santri 10-20 ge pek pinahkeun. Ganti deui ka si B pinahkeun sorogan tah. Coba deui ge hancam masing-masing. Aya balakan, balakana breng masing 100 urang kitab hiji pada eta dipinahkeunana bareng balagan tah. Cara nyiar ilmu rupa-rupa. Nu dikobong. Nu di bumi, di madrasah, aya jiga sepuh, aya sepuh mun piraku mah mawa kitab. Sok aya nu majelis taklim di dieu nyana kitab. Arahnya anak rokok eh. Da eta kuat hadis Ibnu Mas'ud la tamassuka laman wala taktubu harpan yeuh ngaji mah teu nyekel pulpen teu mawa kitab ge wah ganyaranana dumasarkan hadis eta tara aya mawa kitab aya nu ngaos teh euceu dina galengan kadang dongeng mah jujang sering tah. Apa memen ka serang terojol aya tatangga nu ceket serang teh meureun hayang ngasakeun rukun salat naros dina galengan atuh itu nu jeung pengpacul ge uih kana galengan teu sadar jam 11 ngaji pek di mana wae
tetukuhnya kudu dikobong di madrasah, di masjid, di nagalengan ngaji. Taya ge ngaos keneh judul nama majlis taklim bersama. Di tiap majlis tarik-tarik. Mun zeg ngudag kana bebenangan kadang hasil keneh nu langsung naroskeun kajengan. Hasil keneh di majlis taklim masing-masing tapi ieu mah aya tujuan sanes. Naon? Berjamaahna. Sadesa atuh. Di dieu ngadoa sararea tiap tokoh ngadoa. Wah, tah ngudag tina hasil mungkin kalah kunu di majlis taklim make kitab masing-masing. Ngudag kana padilah sanes di dieu aya nu teu kakejar di majlis taklim masing-masing. Leres. Aya ngariung dina keterangan disebatkeun ay jama'atu rahmah. Ya ngariung loba batur mah bakal aya rahmat. Aya rahmat. Wal furqatu adab, ari misah mah nyorangan, ah eta mah cilaka cenah. Sumaya bencana kena. Ngariung mah moal insyaallah. Tah ieu berkahna tina majelis taklim bersama. Ulah nilik kana bebenangan, ulah nilik kana panena wungkul, geuning kuring nyorogkeun make kitab maka ustad langsung hasil nyangkrung di dieu mah mana bawaan balik, ah aya tina padilah sanes teh kirangna aya langkungna aya di dieu aya berjamaah. Tiasa kenal jeung urang mayuhan, tiasa kenal jeung urang Cipedung, Gajah Cipari, Gajah Tengah, Gajah Eretan. Berkah tina ngariung bari dina majelis taklim. Pedah kungsi, papanggih, papalanggung di jalan dina motor. Itu masih diteka tingali, kertekun ningali lagok dina jalan. Urang uluk salam teu dijawab, urang nanya teu dijawab. Teka tingali itu mah, gok mah di dieu geuning lain. Akur sarerea ge. Jadi weh, asa kaduluran. Anu asalna jigah gumede teh lain. Ah, sidik teu pati ningali socana. Bedegih cenah ditaros teu ngawara sidik teu katingalieun ku gokil mah bubar insyaallah nya bubar. Jadi urang tiasa oh tamah kanya asa leuwih loba baraya jeung urang pamentasan di dieu Cipedung jeung Bojong jeung Gajah Kantor kunaon ku gok nya ku gok urang teh dulun lah. Namanya di pancakaki kan ku ketua DKM dunungan urang teh ketuan MUI Pak Haji Husni, Pak Haji Momo. Urang teh dulur kadang tina salomur, dulur tina sadesa, aya dulur tina nasab, seueur di dieu teh baraya unggul. Leres ibu, baraya. Pokona mah dulur seagama lah, urang teh dulur. Sugan ku cara kieu mah tamah kanyaah, tamah kahariwang, tamah kamelang. Kada ieu teh geus maot nyere kacongo urang teh Abah Gajah Eretan nya. Iya ya tukang ngadoa ya ulah kumet ngadoa teh engke mah keur ka ahli-ahli di Bojong kitu ieu teh doa teh. Ahli-ahli sadesa jadi keberkahan. Keberkahan. Kunaon? Ku penak kieu, ku berjamaah kieu asa we boga dulur. Tamah kamelang, tamah kanyaah, tamah kahariwang. Aina geus maut nyere kacongo cekolot mah. Allah ngadawuh, walan tardo ankal yahudu walan nasoro hatta tattabi'a millatahum. Ya, nungaran non muslim, anungarana Yahudi jeung Nasrani, nepi ka irah wae bakal jadi musuh urang. Ngunek-ngunek hatena teh moal ridoeun mun urang can bilup kana agama manehna iraha tabalangahna deuk diledot ceuk manehna teh iraha tabangah balangahna deuk diracun deuk dianu Yahudi jeung Nasrani da ayeuna beuki kuat wa tuzauna wala tagzun urang keur di musuhan ku itu keur diperangan ari urang nu diperanganna masih keneh kieu kana rokonya genah keneh. Nah, sok urang silipi ka hariwang, urang silipi ka melang, janganlah aliran-aliran non-muslim nusanesna. Silipi ka melang, sili hariwang, sili doakeun, ya insyaallah tina berkahna majlis taklim bersama. Ditelak-telak mah urang, ah jabati dosa anu teh seueur keneh. Dosa urang teu merhatikeun katatangga
teu merhatikeun ka baraya. Mudah-mudahan ku cara ieu sering kempel urang jadi merhatikeun. Tah lah tong nyaritakeun batur. Pribadi weh. Ya pribadi ya. Rasul ngadawuh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ciri urang dosa teu alus lamun teu merhatikeun ka batur. Sugan ku cara kieu silih perhatikeun. Silih pikanya, silih pikamela. Dawan jungjunan, wallahi la yu'minu, ya demi Allah teu iman. Eta Rasul sumpah. Rasul mah teu sumpah, ka atuh da geus wajib kasifatan ku sifat sidik cadu bohong. Demi Allah ceuk anjeunna berarti kuat. Teu sakali nih, kadua kali, wallahi la yu'minu, demi Allah teu iman. Dua tah bari ngesumpah. Katilu kali, wallahi la yu'minu, demi Allah teu iman. Man bata sab'an, sahabae deuk ibu-ibu, bapak-bapak, deuk ustad, deuk aparat, ajengan ya ceuk batur. Man bata sab'an, di mana geus giliran masuk wengi jam 8, jam 10 atawa nepi jam 8 geus natepan isya istirahat bari wareg. Makan pagi, makan siang, makan naon nih tilu kali? Makan malam. Kadang aya tukang ijalan gehu dipeser, aya tukang es krim digaleuh, enjing-enjing memeh sarapan bubur heula pan. Wah, sabara kali mah eta barang tuang. Magrib isa teh wareg weh, man bata sab'an. Ngaran muslim anu deuk sare beuteungna seubeuh wajaruhu jai. Aya sebagian tatangga nu lapar. Teu iman tah. Osok tara. Ajengan usin tuh ti Cipedung osok kulem wareg bari urang teu nalikangkeun tatangga osok. Osok ces lah. Sami. Mang Uyi osok. Osok. Ibu-ibu osok. Tara sugan urang deuk kulem teh reret heula ka kaler ka kidul ka wetan ka kulon saha euy nu can dahar dua kali osok taranya sami akibat naon akibat teu silaturahmi kieu tah akibat teu gulang-gulung ku gulang-gulung mah apal ieu gering ieu teu boga gawe ieu lapar apal insyaallah teh ieu sangat guna MTB teh ieu hadis tilu kali jungjunan ngadawuh demi Allah teu iman demi Allah teu iman demi Allah teu iman jelema anu seubeuh sorangan deuk sare pinuh beuteungna aya sebagian tatangga anu lapar teu iman akibat hirup nyorangan hirup tara gulang-gulung matak dukung ieu teh da ari huluwatana mah ti Al-Burdah nu hoyong kikian teh setahun langkung waktu semulu dan di Pakades ya di Jatisari mah cenah geus aya MTB cik cenah urang ngarancana buktos-buktos ayeuna tos setahun langkung tah ieu paniatan anjeunna nu didukung ku urang cing manyang tuluy jadi urang apal mana baraya mana sadesa teh jadi wes silipikanya ah silipika melang ngertos ibu dukunglah oh, cing paranyang Yuswa tah sadayana wah teu karaos setengah jam acara aya keneh sakitu we nya tangetang ngebrehkeun ka sono ka sadayana mawur saurna bahe carekna sihapun tenanu kasuhun wabillahi taufik wal hidayah wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.